Upami murang kalih bade natamu, lurus keniat anjen memeh natamu. Hade niat bakal hasil aku hade, ngalayat silaturahmi eta sae. Nalika ayatamu piwarang lebet, piwarang calik teras pasihan leet. Tuang enu ayat sok geras subuhkan, tamu tebi ajak tuang ditawiskan. Mun badena tamu kudu apal waktu, sumping na waktunya semeh tengah ganggu. Sami nuju nata musing inget waktu, ulah kajong jonan dama tak ngaganggu. Angge anak kedah anu sopan santun, cariyosanana oge sopan santun. Eta cara ngahurmat nu gaduh bumi, nu sok dipidamel kujung juna nabi. Jajab kentamu dugikan ka angkatna, kalawang pantota wadugi jalana. Ulah ngaleos muntamu masih ayah, antosan tamu dugikan ka angkatna.